tong hilap upami tos lapar, tuang heula dina gerobak Mang Ucu. Nunggu riling kukurilingan, mie ayamna baso urat raos pisan. Mirah hargana seueur porsina, raos rasana bersih tempatna. Mudah-mudahan kanggoku sadayana, mung sakieu dagening buktosna, gera cobian nanti kehabisan. Hai, nama aku Ica, anak tukang mie ayam. Om Tante, makan mie ayam yuk. Ini buatan Ica, dijamin mantap. Pas sulatnya digigit, loncat-loncat.